Jawab ku maneh. Bebas ngahina mah. Tek-tek bengek kitu hanteu pek nu penting ulah amek. So. Si goreng patut. Amek teu? Teu, can anjing. Pemanasan eta mah anjing. Si bau kelek. Teu. Si resep ka pamajikan batur. Teu. Hayang nimu urut kolot. Anjing. Oh. Jorok modol anjing. Si taina hideung. Si jorok modol tarangisang anjing. Ambak henteu anjing. Henteu anjing teh henteu goblok deui. Goblok euy. Ambak anjing ayeuna mah sia. Si nongtot bool. Si boolna nongtot siga cumi-cumi anjing. Si boolna dadas. Si tarang ngisang batur mah ngisang teh cebok teh ku cai, sia mah cebok teh ku bubuk batu, nu matak liang bool maneh mah ledeh. Getih wungkul anjing, raheut ku tungtung batu. Moal moal ambek aing. Si resep ngecrokan conge. Moal. Batur mah kopi susu teh ku susu bendera, sia mah ku bijilna tina ceuli. Taluk teu? Teu, alah anjing hese euy ah. Taluk anjing asok ayeuna maneheun ah. Dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa si laing teh jadi jelema teh gede hulu. Teh ambek anjing can ngahina aing mah. Kakara pendahuluan. Anjing pendahuluanana peureus kieu si anjing. Naon anu dibanggakeun ku si laing? Naon anu diagulkeun ku si laing pangna si laing sombong? Da batur ge ka si laing teh geus pada nyaho yen si laing gubragna ka alam dunya. Si laing teh lain bijil tina palawangan indung, tapi si laing teh bijil tina liang tai. Amak teu? Henteu anjing. Hatena mah amak ngan sin eleh urang. Kene antep. Kumaha sajarahna? Sejarah ya asal si laing. Indung si laing keur ngising kaheujeunkeun bijil maneh, berarti sia teh katai teh lanceuk. Amak teu? Henteu anjing. Atena mah amak kan si neleh urang. Keun antep. Goblok sia mamanya anjing aing boga dulur waduk anjing. Amak teu? Henteu cicing henteu mah. Gaduhung diajak si anjing. Siki tomat, siki cabe, jeung tangkal genyer anu napal dina tai tak kasia teh teteh emang. Manya aing boga alo waduk wungkul. Jadi lamun aya budak keur ngising teh aing teh kudu ngahormat. Di mana taina nolol teh kudu ngomong wilujeng sumping om. Masih ya goblok teh mah. Tadenge ku si laing. Indung si laing teh lain jelema bener. Indung si laing teh bonon ciroke. Ubrut, jablay, salome, perek, ublag. Cek budak leutik mah odong-odong. Bisa ditumpakan ku saha wae. Reuneuhna ku si laing. Indung si laing teh lain ditumpakan ku lalaki, tapi indung si laing teh ditumpakan ku hileud peuteuy. Jadi bapak si laing teh hileud peuteuy. Cing cobi kinten-kintena aa amek.